Pergiwa kaula erek ini heula nya rek nepungan bapak kaula. Kaula ayeuna rek ka Pringgandani. Rek nepungan heula si bapak. Minta doa restuna jeung rek nanjakeun iraha-iraha kawin urang jeung anjeun Pergiwa. Mihapit jaga diri Pergiwa omat omat. Tepi nu damel Kakang Gatotkaca nu ganteng kaula rek ngantosan di dieu. Oma oma ulah po salam kitu ka Ibu Rama. Oma oma. Inggih kaula dibejakeun. Kaula ayeuna rek ngamah Jomantara. Assalamualaikum Pergiwa. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Haa. Kacarios Raden Bima bade pamit ka Arjuna sareng Kresna bade mulang ka nagara. Nirakan ngandika. Genet aing rek balik heula. Wayahna ku aing ditinggalkeun nya Jenet. Kamana barudak net si Pergiwa. Di taman keur ngarobrol sareng Gatotkaca. Oh, antep tong diganggu Jenet. Pamit kaula nya. Mangga Kakang. Hati-hati di jalan Kakang. Kaula ge rek mulang wayahna bisi aya nanaon. Bisi aya bancang pake. Omat nitip kudu panceg istiqomah anjeun. Pamit ye kamu. Mangga Kakang Arya. Samulihna Bima sareng Kresna di palih kulon kadongkapan Resi Drona miwah Aswatama. Margi Madra Komara pogoh ka Pergiwa. Sampurasun, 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 anger, anger, sampurasun, sampurasun. Nyeng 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 nyeng. Sampurasun, anger, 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 sampurasun. Araraya. Cing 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 cing, tama tama tama, ketrok ketrok ketrok. Buru tama. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Punten. Punten. Jika aya Maha Guru wilujeng sumping Maha Guru. Kumaha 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 damang daramang daramang daramang. Mi asa tos lami teu penak-penak jeung anger-anger kumaha Sri Kandi Subadra damang damang. Aya pangestu samulina. Sehat sehat ama sehat. Setiap pagi ama olahraga nya damang. Aerobik aerobik poli nurutan Megatron anu keur viral dengan. Kitu eyang tiap pagi poli jeung Kurawa kabeh dibawa ka lapang Porselas kitu. Kumaha Semar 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 jager Semar. Aya pangestu. Cepot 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 kumaha cepot. Jager sia cepot. Alhamdulillah. Sarehat di dieu mah. Kunaon sia di dieu cepot? Kunaon? Ya sia we ulun pengau kumaha ulah teh baheula geuningan kieu padamelan abi mah. Maha Guru. Kumaha dawala dawala. Meni beuki bangir teh irung dawala. Meni beuki bangir. Muhun. Sehat we sami di dieu ge abi. Ngan jarang olahraga abi mah ngepel we jeung si Aka jeung ngurus manuk anu juragan Arjuna. Nyakanya. Heueuh dawala. Nyuhun deui nya dawala nya. Syukur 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 kitu mah syukur. Syukur. Kieu kieu anger anger. Ngan asa teu pararuguh anger ieu teh. Mung bisa masna ari nu heula teh dieu. Sabab ieu teh penting anu kacida penting. Nu kacida penting, penting. Kudu empat mata wayahna cenah ari ni ti dieu. Si Aswatama ge wayahna Aswatama ningkah omat-omat ieu mah penting pisan Aswat Aswat Aswatama nyeng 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 nyeng. Mangga mangga Rama. Kaula bade kaluar. Cara langkung kaula teh jarauh perjalanan rek meuli udud. Udud mugni. Bumi bumi nu keur viral. Jeung cing kopi aduh ngeunahna mah. Cing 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 cing. Neangan warung deukeut, neangan warung deukeut di dieu loba baru. Eta eta si Semar si Semar cenah ini teh heula wayahna jeung si Cepot jeung si Wala eta wayahna wayahna. Cenah ini teh lah ieu penting penting omat omat penting penting. Wayahna Kakang Semar itu ti dieu. Hampura Kakang wayah sumuhun mangga mangga pangarsa. Cepot hayu urang kaluar heula cenah cek gunungan. Mangga bapa mangga. Hayu wala urang kaluar heula. Tapi orang gulungan cenah kaluar rek ngobrolkeun penting cenah empat mata. Ini pada laur geus datang eta mah euy lah. Rada-rada rada gitu paham mun wala sih. Aka sing sabar we wah urang kaluar bisi ka babawa. Ulah sadenge-denge nang urang mah teu nyarang urusan kepala negara oke. Heueuh ah mun kieu keluar yuk pa. Yu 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 jang urang keluar. Urang nempo hayam di jangka paraban. Ah ah ah. Tah kitu, tah kitu bener-bener. Tah ayeuna jongjon bebas ama erek ngobrol. Kieu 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 kieu. Sadaring dumadi sareng ka saparipora ama ka dieu teh tujuan teh erek ngalamar pergiwa. Pergiwa. Yen Mandra Komar teh bogoh ka pergiwa, kapetik asmara. Inget wae mun peuting cenah kadeuleu bentar rasa teu beurang teh hese rek naon-naon. Oh, kumaha tidak bisa nih, Mandra Komar imut imut ke pergi waduh kunaon teh. Anger. To the point bogoh we cenah wartoskeun kitu. Ceuk Mandra Komar teh. Cing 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 naha doa. Lamun Mandra Komara ngajodoh jeung Pergiwa. Moal parasi ada moal parasi antara Kurawa jeung Pandawa. Ngalihkeun ngaraketkeun tali silaturahmi kitu ange tujuan ama. Iraha masuk goreng patut, ngagorengan batur. Iraha masuk ngagebruskeun ka angin. Nyeng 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 pan maha guru, pan maha guru. Leres pisan. Ama guru leres tapi bingung kaula. Pan sidik Pergiwa teh nuju bobogohan sareng Raden Gatot Kaca putra kaula oge putra Bima. Kumaha? Cing atuh anger maca geura maca. Da teu meunang, teu meunang dulu jeung dulu dikawin teu meunang, teu meunang. Pamali, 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 pamali. Pajar teh haram teh teu kenging teh. Mun nya Pergiwa teu anger. Gatot Kaca ka Bima. Anger jeung Bima adi lanceuk. Mun nya dikawinkeun cing anger mikir, anger mikir. Aduh, kudu kumaha atuh kaula ama. Kaula baluang kieu ama bingung. Mangkaning keur bobogohan keur bercinta Gatot Kaca sareng Pergiwa teh ama. Alah gampang, gampang, gampang. Putuskeun, putuskeun, putuskeun. Daripada jadi mamala, ke jadi mamala, jadi mamala. Aduh, angel, angel.